Nah ayeuna kurek nanya balik ya kanyane, ari nu dimaksud agama naon cek pemahaman. Cerita Realita membuka tabir kehidupan, ilusi dan mimpi di dunia yang dianggap nyata. Bersama Semesta Ruang Kosong. Tah gitu bener pisan bom ya, inti nama geus loba doktrin dogma anu asup ya, jadi ayeuna mah tinggal tarimakeun we da kumaha deui. Tapi cekolot kuring ge sing yakin hiji waktu jati diri orang Sunda bakal balik deui ku ayana pamimpin anu memang ngarahkeun kana Purwadaksi orang Sunda sajatina. Udah kumaha deui nya we, semoga we bisa terrealisasi cepet-cepetna supaya urang teh apal kana Purwadaksina orang Sunda anu sajati. Kuring aya nu penasaran yeuh hek nanyakeun ka maneh sugan we maneh nyaho. Naon deui atuh? Penasaran naon? Kan geus lin tadi tentang Prabu Siliwangi anu sajatina kumaha. Kuring masih kena penasaran yeuh hek masalah agamana Prabu Siliwangi teh naon sih? Kan dina sejarah mah cenah agamana Hindu. Terus aya deui nu ngobrol informasi teh cenah bahwa geus Islam samemeh nikah sareng di Subang Larang. Tah jadi nu sabenerna ieu mana nu bener teh we urang hayang apal yo. Ji nanya ka kuring nya mah. Kuring malah sejarawan. Terus lamun ayeuna nyaneh apal agamana Prabu Siliwangi Hindu ataupun Islam, memang manfaatnya yang mana naon? Ya jang ieu we segedar pengetahuan. Apa dah we nyaneh ge apal tadi tah tentang Siliwangi, tentang Kujang. Itu ti kolot nyaneh sugan we eta tah kolot nyaneh pernah nyarita tentang agamana Prabu Siliwangi teh naon. Memang kolot kuring pernah nyarita tentang keyakinan cara beribadahna Prabu Siliwangi nyembah ka pangerana, ka Sang Hyang Widi, Sang Hyang Tunggal. Toh kan cuk kuring oge. Tah ayeuna cuk caritakeun kumaha we, kuring penasaran yo. Jeung amun anyeuna nyarita nu teh kuring mah sok resep euy. Heug atuh kuring dicaritakeun, tapi samemeh kuring nyaritakeun tentang keyakinan anak Prabu Siliwangi, kuring nanya heula ka nyaneh. Dabungan tadi nyaneh nanyakeun masalah agama anak Prabu Siliwangi naon. Nah ayeuna kuring nanya balik ya ka nyaneh, ari nu dimaksud agama naon cek pemahaman nyaneh. Ya cek pemahaman kuring mah ya agama ya eta identitas we, identitas keyakinan seseorang. Yang mun ayeuna seperti kuring agamana kan Islam, berarti identitas keyakinan kuring teh Islam. Oke, cek nyaneh gitu kan, berarti identitas. Nah lamun cuk kuring mah beda. Nah lamun ayeuna kuring nyaritakeun tentang harti agama anu teu sesuai jeung pemahaman nyaneh, kumaha ye? Da masalahna menurut pemahaman kuring mah lain identitas agama teh hartina. Loh teu kumaha kuring mah we, justru aya pemahaman anu beda kieu. Bagi kuring mah eta jadi non pangarti anyar. Memang ke kuring yang itu langsung ditelan bulat-bulat we, kuring disaring heula. Da coba kuring mantung kapasipatan anu sok pintar, sok urang pangalimna, sok urang pangbenerna, delitan.
terus kumaha nya euy eta teh poho deui kuring aduh anjing teh naon ngaran teh atuh tanuk teh anu boga pemahaman saeutik tapi manehanana asa boga pemahaman panggedena ingat. Jadi ya pemahaman anu beda saeutik teh wah hayang debat moal we tenang sok bejakeun kuring penasaran. Oke, halus prinsipnya nih kayak gitu mah. Nah, kuring jongjon ya nyeritakeun keyakinan kuring ya. Jadi, cek pemahaman kuring agama teh lain identitas. Tapi agama teh nyata jalan. Ya, wang dicontohkeun ye. Ayeuna kan kuring jeung nyaneh beragama Islam ye, berarti boga jalan kaislaman. Nah, Islam didinya hartina teh disalametkeun sangkan urang bisa nepi engke kana kamusliman. Hartina kamusliman naon? Ataupun muslim nyaeta muslim teh hartina berserah diri. Nah, jadi lamun urang ayeuna boga jalan anu bisa nyalametkeun tepikeun ka urang bisa berserah diri ka Allah nyaeta anu disebutkeun agama Islam. Cek kuring eta nya kumaha bom kapaman aji bedengan gitu euy aduh palingan kuring teu kitu euy pemahamanana ya kuring mah identitasnya mun ayeuna anu nanya bom mana agamana naon agama Islam pada jeung heuh kuring anak nyaho we naon hartina Islam beuling kieu euy sok pang jentrekeun deui meh kuring leuwih nyaho. Oke, kuang dijentrekeun ketika orang milih jalan ai jalan mah bebas menuju ke kamusliman da kabeh gen ya Allah mah merintahkeun supaya kabeh makhluk anu disebut meueun manusia yang bisa sampai karena titik kamusliman nyaeta berserah diri erek agama naon oge da masalahna kumaha da tujuanana Allah eta mah ngajieun urang teh hiji supaya Allah teh dikenal tah ku makhlukna nu kaduana Allah mere jalan agama mah bebas ek di mana-mana oge sok eta mah jalankeun sesuai jeung non aturanana da tujuan akhirna mah tetep kabeh oge hayang bisa naon bisa balik deui. Jadi lamun jelema geus memahami ya esensi nah agama nyaeta jalan terus Islam nyaeta diselamatkan ya engke bakal nepi kana kamuslimanana. Jelema anu geus nepi kana kamuslimanana pasti manehanana mampu berserah diri ka Allah. Nah seperti ya Prabu Siliwangi tuh anu geus apal kana jati dirina anu sajati terus manehanana mampu nya mengaplikasikan pangarti ilmu agamana kana kehidupan sehari-harina anu jadi tulah ieu nya nulung kanu butuh nalang kanu susah nepak kanu poho ngahudangkeun kanu sare. Nah eta cirining jelema anu geus apal kana jati dirina geuning dina surat Al-Isra ge aya ayat 14 Iqra kitabaka kafa binafsika ayauma ilaika hasiba baca kitabmu. Nah jadi lamun jelema anu geus mampu membaca kitabmu aya dina dirina pasti manehanana mampu muhasabah dirina. Muhasabah dirinya berarti manehna mampu waroi teh api itu ngajalankeun kahirupanana henteu sangeunahna jadi tertata tatanan kahirupanana teh komo deui kitu nya jeung alam jeung manusia jeung sesama makhluk Allah nya kabeh geus aya tah di Prabu Siliwangi mah jalanna geus aya nyalametkeun mampu teu manehna mampu nyalametkeun dirina da geus apal kana dirina. Jadi lamun ayeuna jelema anu geus mampu nyalametkeun diri ku kaislamanana
nya apa kana jati dirina. Tah ketika geus apa kana jati dirina kan laku-lapana ge bener nya, akhlakna bener. Nah jadi mun ketika akhlakna bener manehanana menang ujian anu kumaha oge sumrah pasrah we ka manten. Kumaha ngarti? Nah cik pemahaman kuring mah kitu tah Bombom. Jadi ayeuna kuring moal nyebutkeun Prabu Siliwangi agamana naon, arek Hindu, arek Islam ataupun Buddha gitu. Ketika kuring aya ngajelaskeun tentang esensi agama Islam jeung ka musliman, berarti yana ge bisa nangtupkeun agama Prabu Siliwangi naon. Aji kuringan jero euy. Waduh, palingan kuringan sebatas cangkang wungkul apal teh berarti nya uhe. Oh, ada kuring mah tadi nyebutkeun bahwa agama teh nya identitas Islamnya. Oh, identitas agama urang teh Islam, jeung urang teh ngarti naon artina Islam. Geuning geus dijelaskeun kieu mah, waduh, kuring teh asa can nope euy kana kaislaman kuring. Komo tepikeun ka naon? Kana kamusliman kuring. Aduh, embung ngaku-ngaku aya kieu mah uhe. Ampun euy. Contohna kuring ketika kuring ngaku Islam, ya kuring can bisa nyelametkeun diri sorangan. Can apal kana jati diri kuring. Contohna yang kuring masih kana bisa emosi uhe, masih bisa tenarima. Namun ayeuna aya nu bikin kuring hate yang kuring ngomong padahal mah sakitu Allah itunya bagur nanya ka manusia bere utusan anu sakitu. Wah picontohan anu luar biasa. Geuning lobana kan ayeuna mah nyontot teh kana pakaianana, kana jenggotna, kana parfumna, terus kana cara barang tuangna. Geuning kan ketika ayeuna dicontohkeun ku Kangjeng Rasul anu ngahina, anu nyeduhan, anu ngabaledog ngaku Islam ya uhe beri kuring. Ketika kuring dikitu-kitu mah wah teu narima uhe bener. Malah kuring nyebut teh kumaha? Aji aing teu meunah harga diri aing ka manakeun. Aing diinjek-injek ieu mah. Rasulullah mah teu kitu nya uhe. Ayeuna dibabet, diciduhan, dihina. Anu ngababet, ngiduhan, anu ngahinana, Rasulullah mah anggur we dirangkul. Geuring dilongok. Coba ayeuna. Wah, aya kumaha aja gara-gara diri aing kemanakeun. Ya gitu. Da mun nu gampang dicontoh nama berpakaian Kangjeng Rasul. Pakai jubah, pakai sorban, jenggot dipanjangkeun, ngaku hijrah. Urang teh nu gampangna. Tata cara makan, tata cara minum. Yang urang eta nu paling mudah dicontoh. Ya ketika ayeuna ya diciduhan, dibabet, ya ayeuna dihina, ya pasti nyebutna teh teu narima urang, harga diri urang diinjek-injek kieu mah. Oh he. Ngarti ana kuring. Wah, teu kudu dibejaan. Kuring yakin Prabu Siliwangi agamana Islam kunaon? Da geus nepi kana kaislamanana, geus nepi kana kamuslimanana. Sedengkeun ayeuna kuring nya oh kieu keneh. Waduh. Oh he. Teu sanggup ayeuna kuring nyebutkeun agama Islam. Sedangkan kelakuan kuring masih kena kieu. Oh atuh we kitu mah jelas kuring ngarti ayeuna mah naon agama Islamna Prabu Siliwangi ku caritaan bieu maneh kuring bisa nyimpulkeun we lah ayeuna mah. Atuh nuhun informasina we panasaran kuring ayeuna geus leungit. Ya syukur tuh alhamdulillah ari geus kapahaman mah. Ya geus menang kasimpulan.